Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Abu Bakar Siddiq riwayat satu hadis di Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna jannata hatta tu'minu. Kita semua pernah bangga ingin mendapatkan surganya Allah, sehingga haruslah kuat iman, teguh dalam keyakinan. Bekasi berbanding orang yang surga Allah, sehingga orang sadayana kedah melakukan keimanan, neguhkeun dina keyakinan. Wala tu'minu hatta tahabu. Kesampurna iman orang sadaya sehingga orang jeung papada kedah saling karunyaan, kedah saling resepan, ulah jeung papada saling hewaan, saling menyusulan. Kanjeng Rasul ngadawu pada hadisnya, awala adullukum ala amalin idza amiltum tahabbtum. Sahabat, kumaha mun kami anjeun sadaya dipasihan hiji amalan, mun eta dibiasakeun dibaragikeun, anjeun bakal tambah saling karunyaan, moal papasean. Para sahabat nyaang kantenan Rasul, bomo kami bar kamari-kamari geus milih lurah, aya bae sasana sok siling ewah. Bukan amalan naon kan supaya kami teh saling nyaan. So Kanjeng Rasul afsu assalam. Upami hoyong tambah saling karunyaan, ucapkeun dulu salam. Tatangga jeung tatangga pendak di pada belan di mana bae ulangan saukur halo. Eta mah budaya Yahudi, tahiyatul Islam assalam. Penghormatan Islam adalah dulu salam. Insyaallah tatangga jeung tatangga sanajan baheula pasea masalah pilih lurah eta moal arek. Saya lah begitu di Baghdad lagi di lah karena mutangi ya tuh gunung bersofa kangge komplit nama sasalaman, kangge komplit sasalaman. Bapak badeka pada melat wiji pada melat kata wajib aja pantau ucapkan dulu salam tembalan ibu waalaikumsalam. Bapak yang ibu bakal tambah saling karunyaan, putra badai amang badai sekolah ajaran kurang dulu salam. Insya Allah bapak ibu silarang putra bakal tambah saling karunyaan. Upami tos ngabiasakeun salam, insya Allah bakal saling karunyaan. Upami tos saling karunyaan itu tanda sempurna iman. Upami tos sempurna iman alamat kenging jannah surga Allah, ya surga akhirat, insya Allah kenging keselamatan kebahagiaan surga dunia. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wa tuqa, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alimin ulama, para kiai asatidil kiram, guru-guru urang sadaya anu hadir utamina oge nu hadir. Urang doakeun babarengan aminan sasarangan para kiai, para ustad eta teh apa unafiddin. Bapak urang eta dina urusan agama. Sehingga urang penting didoakeun mugi dipaparin kesehatan lahir batin ku Allah Subhanahu wa taala, hingga terus biasa ngabimbing ka urang sadaya menuju jalan ridho Allah Subhanahu wa taala. Bagi para alim ulama teh pewarisna para nabi, termasuk pewaris Kanjeng Rasul. Dan Kanjeng Rasul nahnu wa ma'asyiral anbiya lan warisu dinaron wala dirham. Kami cek Kanjeng Rasul jeung para nabi-nabi kapung urteun kunci ngawariskeun harta pakaya dinar sinaran dirham, rupiah sinaran dolar teu diwariskeun ku Rasul. Anu diwariskeun teh ilmu, supaya benar di urusan akidah, supaya benar di urusan ibadah, supaya leres-leres berakhlakul karimah dalam sistem kehidupan. Karena itu para alim ulama seolah disumpah Allah, lain onceng-onceng di Al-Quran dinyatakan, wa idza akhadna mitsaqal ladzina utul kitab tubayyinunahu lin-nas wa la yaktumuna. Disumpah itu para kiai supaya Allah sampaikan disumpahkan man katamal ilma ma'un, siapapun yang menyembunyikan ilmu maka dia kena laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Nuhun para kiai, para ulama sanajan ngarahean lagi dina pengajian terus baik di masjid, di musola,
karena disumpah Allah Subhanahu wa taala. Khawatir masih kena aya di antawis dulu urang anu telacan terus dina urusan akidah. Masih kena aya anu masih kena ibadah salat jeung sanes kantan atau sesuai jeung aturan. Karena itu tanggung jawab anu gaduh ilmu. Aparatur pemerintah harus kami bersyukur sangat dihormati, bil khusus ke Bapak Kepala Desa, alhamdulillah terus masihan ujangan-ujangan ke orang sadaya RW-na, RT-na sadaya aparatur pemerintah itu guys, kami sekelompok manusia yang paling anugerah Allah Subhanahu wa taala berupa jabatan. Bahkan lurah bisa jadi panggilan ke surga. Lurah bisa jadi panggilan ke surga. RT ngajar RT reward terus. Lo berpenjawab berarti. Kita bisa jadi Pak RT kan panggilan ke surga. Dengan jabatan bisa menghantarkan mereka ke surganya Allah. Kenapa? Karena memang mengikuti apa yang telah diamanahkan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihi salam. Cek Allah ke Nabi Daud, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi litahkuma bainan nasi bil adl. Daud itu jadi seorang nabi, seorang rasul plus seorang pejabat. Raja, pejabat. Anu ngatur bukan hanya urusan dunia, tapi urusan agama Rasul. Sesungguhnya kami menjadikan kamu, wahai Daud, itu sebagai pimpinan, sebagai pejabat di muka bumi. Nah tugasnya pejabat itu litahkuma bainan nasi bil adl, supaya ngatur masyarakat dengan seadil-adilnya. Wala tatabil hawa, Daud subhanallah, ulah dijadikan jabatan sebagai fasilitas untuk memperkaya diri. Jadikan itu sebagai amanah daripada Allah supaya ngatur masyarakat dengan adil. Kemarin orang doakan sadaya pejabat-pejabat khususnya atau di lingkungan orang di desa Kadung Balai umumnya sadaya seluruh Indonesia. Ya insya Allah kepala desa orang mah ya pejabat ya kiai, ya pejabat ya kiai. Tuawi mudah-mudahan sadayana mendapatkan lindungan di Allah Subhanahu wa taala. Apalagi khawatir ulama jeung pejabat umaro pemerintah sinarang ustadna itu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, akan mendapatkan pertanggungjawaban kelak di yaumil akhir. Dipayun abdi nyanggakeun apresiasi penghargaan anu setinggi-tinggina khusus ka rengrengan panitia umumna ka warga Kampung Mengger, lebih umum deui ka sadayana anu parantos berhasil membangun kebersamaan di neraka ta'ziman wa takriman, ngagungkeun ngamuliakeun ka junjungan urang habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh anugerah anu sangat besar. Sakumaha Kanjeng Rasul kapungkur bisa ngahijikeun hate masyarakat Madinah. Anu mana di Madinah baheula mah kabagi aya awas sinareng Khazraj. Eta awas jeung Khazraj teh ratusan tahun teu bisa ngahiji eta hatena. Puase abad. Geng-geng seueur. Ya baheula mah tadi geng motor, baheula mah baru ditu geng motor, geng onta meureunnya. Dengan kedatangan Kanjeng Rasul diikat dengan satu ikatan akidah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dan sistem kehidupan yang singkat padat dari Rasul, yuwakir kabirona wa yarham shaghirona, mengagungkan menghormati kasaluhureun mikanya kasahandapeun. Ayeuna aos sinareng Khazraj ngahiji diabadikeun dina Al-Qur'an. Wa kuntum adaan fa'allafa baina qulubikum fasbahtum bi nikmatihi ikhwana. Ngadulur dengan sistem kehidupan yang diajarkan oleh Rasul, ringkes wakir kabirona wa yarham shaghirona, menghormati menagungkeun kana saluhur mikanya kasahandapeun. Dumawi di keluarga di masyarakat upami ngalaksanakeun aturan Rasul bener-bener kasaluhureun menghormati kasahandapeun mikanya insyaallah repeh rapi gemah lipat roh jenawi tokok tentrem jasora rejo sebutannya. Dumawi abdi sareng-sareng deui mengaturkan apresiasi bil khusus ka panitia anu parantos membangun kebersamaan kade ieu geus bersama geus ngahiji hatena beres mulut paberencai deui. Sadayana anu hadir di masing-masing tempat, dia tempat insyaallah ieu teh mangrupikeun anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Urang biasa silaturahmi dan rangka memperingati Maulid tentu dengan satu harapan urang pertama nu paling penting urang dihampura dosa Allah Subhanahu wa taala. Kaciri dengan dijumlah urang memoal dosa ini.
Man hadara majlis ilmi kana kafaratan lima madha. Siapapun hadir di majlis ilmu, majlis zikir, maka dia peluang mendapatkan pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Membaca sholawat tadi dipimpin ku kasepuhan disilahayu alhamdulillah. Waqsirus sholat Rasul, perbanyak baca sholawat. Fa inna faman shalla alayya, siapapun yang membaca sholawat sholatan kami sekali membaca sallallahu ala Muhammad sekali begitu Rasul. Eta kataballahu asra hasanatin, dicatat 10 kali kebagusan, satu diberi 10 kebagusan. Bahkan bukan hanya itu, wa maha anhu asra sayyiatin, dilebur 10 dosa. Wa rafa'a asra darajatin, bakal diangkat 10 derajat. Woi, apalagi di sisi mulut aksirus sholat serta Rasul, perbanyak baca sholawat, tentu dengan satu harapan orang ingin syafaat jaga di yaumil kiamat, di dunia orang ingin barokah insya Allah. Dan orang masih kena awam kesawios ibadah apapun, sholat, sholawat, walaupun memang tujuan akhir orang jangka panjang na akhirat, kesawios orang mempunyai tujuan jangka pendek yaitu dunia. Eta ge takwa kene, eta ge ikhlas kene, sok sanaos ikhlasna ikhlas awal, ikhlasna ikhlas awal. Desarios gitu. Para sepuh hadirin sadayana, tadi sabuhan diawaskeun ku Qori dengan suara emasnya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bahkan tiap jurudan ada sok diawaskeun. Yakin nyata sungguh telah ada di diri Rasulullah contoh teladan yang baik. Maksud ayat pertanyaan, mengapa Rasul dijadikan contoh oleh Allah? Pertama, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Insyaallah urang sakeprosa sieun nyarioskeun akhir daripada surat Taubat wae. Supaya si pangawasan teh aya tapak akar khususna kangge abdi pribadi umumna kangge balarea. Margi betapa itu sampaikan Kanjeng Rasul ngadau dina hadisna mengenai 2 ayat itu. Dina kitab tafsir Sawi dijarioskeun man qara'ahuma saur Kanjeng Rasul, siapapun membaca 2 ayat ini wa yukarrirul ayat tsaniyah sab'an subahan wa sab'an masa. Dibaca ayat anu kaduana 7 kali. Ayat yang pertama masa kali bae laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Geus gancang bae teh jeung salah apa dieu nya. Sakali bae we nama saur Kanjeng Rasul kan pain tawalau. Nah eta teh 7 kali. Isuk sinareng sore pada salat subuh awas eta. Lapan jakum nasa kali, kemudian pain tawalona 7 kali. Sore pada tos tepat asar, pada tos maghrib ya sore kene bae. Maka kolot baheula mah he sore kene CS dia mah. Eta maghrib padahal mah sore bae. Doi mangga pada tos maghrib deh. Bahkan ayat di satu daerah kata sok dibaca tiap bada salat sae. Dan abdi can mendakat ya kan tiap waktu mau tuh mantep baik gitu lah dicarang jadi dilarang iya. Jadi mah kadang-kadang butuh di parentah centuruna ini bolosonya. Seperti halnya ya maulidah itu kan gitu pasti ayat timur itu. Tiap tahun ramai banget masalah maulidah. Anu kahiji mengikuti paham sepuh-sepuh urang. Mengikuti pendapat Syekh Nawawi Tanara Al-Bandani ulama kebanggaan Banten. Wa alam anal i'tina bi maulidin nabi min afdhalil qurbat atau Syekh Nawawi. Anu tabahur ulama Hijaz Mekah Madinah ngakui karena kehebatan Syekh Nawawi. Bahkan saya Jalaluddin Suyuti anu gelarna Al-Hafid. Al-Hafid itu katalar 100.000 hadis lebih. Anjeunna nyatakeun bahwa maulid itu pangutamana ibadah. Kenapa sampai disebut ibadah anu pohara? Lima fi min ta'zimi Rasul, karena di dalamnya mengagungkan Rasul. Kumaha carana wa dzalika yahsulu bijtiba'in nas ketentuan nama kumpul. Ayana kumpul urang pan geus aya ieu kumpulnya.
silaturahmi, kemudian wa'id amit to'am sodakohan, kan itu ajaran Islam. Kumpul silaturahmi narikan rezeki, sodakoh pengabadian harta. Kalau yang namanya sodakoh infak itu pengabadian harta. Dohirna memang daya di diri orang, tapi hakikatnya abadi, mungkin yakin bakal kapendak orang. Hingga di Al-Quran i'malu, sok beramal bagus anjir. Fasayarallahu, yakinkan Allah itu melihat. Yakin melihat? Yakinkan Allah melihat? Pagan 5. Yakin Allah ningali? Fasayarallahu. Wa rasuluhu, rasul ningali. Bahkan wal mukminun, orang-orang yang beriman ningali. Anu paratos pupus. Bangga orang tua orang anu paratos nganturkeun ningali urang sedekah. Bangga 10 orang anu paratos nganturkeun ningali urang keur ngalakukeun amal soleh. Ya malu lakukan kewajiban pegawai-pegawai sehat. Pesan pertama daripada maulid ieu itu orang berusaha memperbaiki amal perbuatan orang. Semakin orang tambah usia, kualitas amal orang semakin sae. Amin ya rabbal alamin. Itu luka hiji, nah alaksanakeun ya. Urang oge mengikuti dulu eta. Aya luka dua, itu sok pura harum bae. Bid'ah, dolalah dulu, bid'atin dolalah, waktu dolalah benar. Pas ditanya naon hadisna, buka laptop heula, buka HP heula. Nanya ke hadisna ge buka laptop. Jik mangga eta mereka ngilu partai mana ya? Arek partai Syekh Nawawi, arek partai laptop. Mangga bae eta. Luka dulu lah eta kalau ragu. Luka dulu eta kakami ge teh sok aya bae eta. Itu ka abdi ge sok aya nu laros kana eta sabenerna kumaha si bid'ah. Memang eta aya parentanana. Si meragu keneh bae. Buah-buah. Doi kadang kawis gitu, generasi penerus bisa jadi. Generasi penerus bisa jadi ari urang mah merentos rada kolot ya. Sok nguping disepuh, insyaallah moal kudu kagedan kaanginan. Insyaallah urang mun ibarat tangkal teh mah akarna geus nancep kana taneuh, daunna geus bener-bener menjulang tinggi ke langit. Tapi ukuran geus moal goyang. Tapi iya generasi penerus dikhawatirkeun ngaharuan. Tah sia eta uludan sagala jeung Gusti Rasulna. Kadang-kadang kita pikir hari mulut kita kan nyeritakan akhlak Rasul, nyeritakan pribadi Rasul supaya dicontoh kurang. Eta mah karena peringatan mulut. Hari mulut teu meunang mah muludana. Mulut meunang, muludan teu meunang. Tahlilan teu meunang tahlilan. Kunaon? Eueuh ti Rasul. Bid'ah dolalah finnar. Neraka doh eta pikeun urang bae doang. Surga pikeun manehana dengan tiluan eta mun di surga. Manehna makanya di manehna jeung keluarga. Nah, luka tiluna itu bebaturan anak salian kita menaraka berobat. Akhirnya banyak ujaran kebencian ngomong sakadaek baik gitu. Doi hati-hati di urang. Kadang kawis sih bergeser hubung dan di urang. Kadang-kadang pasti antara mubalik jeung pelawak. Doi kan deh, ya urang teh di mana ya ngaji. Nah khawatir tuh boga guru doang ya ngaji. Nah lamun teu boga guru atau mungkin urang ngaji ka juri. Malah urang saya pasyau saya po. Itu khawatir. Rasul tidak melarang umatnya ketawa, silakan. Inilah amzahu, kami osok heureuy kami ya. Wala aku ilaha. Tapi kami sanajan beli tak pernah berbohong. Ibu kadang-kadang bu apa sih dia tahun 40 sutradara daripada bolong tu apa. Tapi betapa itu. Anu khawatir orang sebagai sepuh cicing bae. Panitia ada yang ngajak atau ahli jadi agen dosa urusan. Jadi agen dosa. Pansana sunnatan sayyatan falahu wisruman amila dia. Siapapun yang menjadikan jalan itu berbuat salah, maka dia yang menjadikan salah. Sabing bilang anu hadir ditimpah ke panitia. Nauzubillah karena kebohongan di dalam. Tentunya bahkan Rasul ada di hadis ekstrim kayak gini. Inna min hiyari ummati, sungguhnya termasuk umat pilihan yang hakuna kathiro. Umat kami yang loba seuring aja. Anu loba seuring eta umat is the best. Kanjeng Rasul. Ternyata itu ulama ahli hadis itu yang banyak ketawa itu yang bahagia dengan anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ulah mangga seseriakan seriata syaratna dua ulah pokoknya kahiji duitna ada diangkat saeutik. Ieu lantaran lamun sakeun dikahandapkeun duitna lain seuri ngajebe eta urusan. Anu kaduana eta sedih masuk sesorangan, baru masuk sesorangan mau HP ge sorangan pada malah kita terus gitu. Dia kedua syarat. Sampai atas
Asum sedekah salat jeung Rasul itu kan senyum bae urang yang bisa bertemu. Urang sering juga urang ya Allah alhamdulillah pernah sedekah eta ge. Melalui seorang ulama, apabila kamu tidak bisa berbuat baik, udah jangan kamu berbuat dosa. Itu kuncinya. Apabila kamu tidak berbuat baik, mendingan cicing dia berbuat dosa. Numantak anu tukang berbuat dosa, anu tukang minum-minuman kita BSB berarti ya. BSB itu ya daripada ngalakukan hal anu diharamkeun, geuning BSB. Terus kan Rasul dijadikan sebagai contoh. Kenapa itu kerja apa Rasul min anfusikum. Rasul itu dari jenis kamu, artinya Rasul manusia. Hese orang lamun nyontoh malaikat, banyak malaikat mah pangan ngagaduhan akal, ngagaduhan nafsu ya. Malaikat mah ngersabur ngagaduhan akal, tidak punya nafsu sehingga tidak punya pilihan, terus saja berbuat baik. Ibadul mukramun la ya'sunallaha wa yaf'aluna ma yu'marun. Jadi malaikat mah selalu melaksanakan perintah Allah. Can pernah orang kenging beja malaikat Jibril korupsi ayat Al-Qur'an. Malaikat Mikail misalkan, wah ini senang dia kau orang kadu balik, kau yang beli hujanan dia 20 tahun. Waktu rosak malaikat Mikail sampai ke tadi itu. Kalau malaikat Israel coba nyabut nyawa kajama anu can waktunya dicabut nyawa. Atau anu enggak nafsu pada gitu pada kelakuan aku mah air. Tapi tidak aja cara ayat bencana malaikat Israel nyabut nyawa jadi anu can waktu tadi cabut nyawa yang seneng banget ya orang mengger di isi tilu dan dia pergi cabut bah tilu pegang dari urunan itu lah pergi cabut juga cuma malaikat itu cuma imuan lagi dari sawah aja turunan dia terus baik. Wafikir atin angkasikum ya teman santri yang tinggal di dalam tafsir nah itu. Akhir surat Taubat itu tidak sawi bahkan tidak kitab tafsir Munir dalam satu qiraat bahasana al-fasikum ay asrafikum. Rasul itu manusia tapi paling mulia. Rasul paling mulia sehingga disebut lagi afdalul makhluqat afdalul maujudat. Bagaimana tidak utama Rasulullah kalau lama khalaqul aflaq wal bulud. Walaupun ini hadis dipertentangkan. Terus ulah anti teuing urang kana hadis dhaif. Saat Imam Syafi'i yajuzul akhdhu wal amal bi hadisin dhaifin fi fadhailil amal. Boleh kata Imam Syafi'i. Nuwi abdi nganggo letah ulama bae letah abdi baca naik maduan nih kalau urang. Itu sahur Imam Syafi'i boleh mengambil. Kalaulah tidak ada kamu wahai Muhammad maka tidak akan ada ini mengger, tidak ada adu balik, tidak ada ini alam dunia. Bahkan contoh yang Rasul, betapa mulianya Rasul. Kurang sok sare Rasul ge sare tapi sarena Rasul beda wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad nahisa. Rasul mah mun sare panonna wungkul hantena mah teu pernah sare sanajan sare yang saukur panon mun goblok kadang-kadang panonna muka pegeh ate mah ngalaun gutina teh keur salat bismillahirrahmanirrahim aing poak mah rokok tadi di mana diturunkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tidak salah tadi aing geus natangga eta di mata. Ar-Rahmanir Rahim. Jadi bawa asal nama bukan di kantor. Apa pemikiran lebar? Hingga saukan jeung Rasul tade beres salat tirabul qalbi. Kosong teu orang segala aktivitas. Gitu ya. Lamun dia mah dohor can dahar. Mending keneh dahar heula kemudian salat dohor. Mending keneh dohor ingat. Mending keneh dohor, mending keneh dahar ingat dohor daripada dohor orang ingat dahar gitu ya. Setuju itu setuju? Iya, sudah gitu ya, sudah berpikir, sudah pakai logika. Ya justru malaikat mah tuh kayak peluang pikir ngalakukan masih dia potensi, dia nafsu dia. Urang kadang-kadang Pak itu kan setiap manusia itu melepas dengan dua perkara. Setiap manusia melepas kahiji kolot kadua maut. Pertanyaan apa namanya? Kayak kolot kadua maut. Panjang umur resikonya kolot. Pendek umur resikonya maut. Panjang umur kolot wa man nu'amirhu nunaqqisu fil khalq. Siapapun anu panjang umur nak kolot kurangan malah ayak bikin kolot bikin gagah. Mulut bisa tanaga ngurangan kulit ngeriputan bisa jadi nafsu mama gedean malah kulit ilmu dan pengawasan
ya mau kalah tadi tuh kamu aja nah kamu lagi boleh jamu kuat eta nu boceng ini sakala yang jamu di jamu naon sare rapat nafsu eta nafsu geus bujelagan mudah jadi akhirnya kamu aja boleh jamu lagi jamnya kuat eta ini sare rapat dibere 2 gelas masing-masing jam ini atau tulisan ieu nu hiji sare rapat nu hiji jamu kuat eta jamu kuat diinum ku ini sare rapat diinum ku aki-aki balik ta imah aki-aki teu bisa kieu rapat la ilaha illallah nini rarangkeun ya ka mana hati sifat jamu kuat di bidang ini geus lah mending ka majelis taklim nya nih nah majelis taklim memang itu nafsu terkadang gitu orang dunia lebih kuat gitu anu kurang dipikir ya semuanya kurang dilatih setahap demi setahap memang dunia tidak dilarang jika namun kurang diperhatikan kurang guna Al-Quran betapa Al-Quran terkadang menghinakan dunia dunia mata'ul qalil dunia mata'ul ghurur itu satu sisi Rasul mengatakan dunia masra'atul akhirah betapa penting dunia itu untuk kita menghasilkan apa yang ada di alam akhirat. Sayyidina Ali ekstrim dunia jifatun dunia itu bangke ternyata umum diperhatikan dunia anu bangke anu mata'ul ghurur itu dunia di dunia teh kan saukur dunia nah mun teh mah ieu tukang tadi panggara ka harti nah ka mana ka sawah terus atuh ulah pare eta ulah pare supaya panen dahar supaya kuat mun kuat bisa ka sawah deui mun ka sawah atuh bisa panen dahar supaya bisa nyawah deui pan balik pake ka hidup model kitu nya lamun kieu tadi kaitkeun akhirat jangan mana kasawah iya kan perintahan ti Allah perintahan Rasul tolabul kasbi wajibun tuh itu karena kalau sana terpandang sehingga ngalengkah 2 lengkah kasawah nggak jadi ibadah Bismillahirrahmanirrahim ngalengkah ngalaksanakan perintah Rasul kasab usapan tilu cek fikih ya lebih penting segala apapun di dalam fikih kasab itu mun tetani buburu dagang bisnis dan tilu usaha mah ngejak kemana-mana ke model dan tilu cek ulama kan sanajan seurgen tetap ulama banyak menyatakan waqtul kasbi asyara apa utama masih orang tani berkebun itu paling utama kenapa? Ternyata itu agama itu keharus logika lamun tani itu disebut lagi falah bahasa Arab dan mau ke madrasah teh apa baheula falahun petani itu itu petani padahal yang diuji falah itu sukses mau ulai kaumul muflihun itu kira falah kenapa petani disebut orang sukses lantaran hasil panen berhasil manehna syukur ke Allah sukses dunia akhirat itu aja kali-kali iman hasil panena misalkan parena ku ganjur bahkan ayana ke angin lada segala macamnya cik sahabu angin lada ya bagian baik berkena sama berdasarkan itu yang manena itu penelitiannya saya efek gitu kumaha eta jadi baik pahala lamun ku ganjur eta sawajeng sodaqoh ke ganjur melak jauh wah ini walimahan itu tinggal di panen tinggal di alam baik kakarang di tolong tak kebon nggak sedia halal semuanya menyet lagi pakai peci besok pakai samping menyet lagi sana aja dia teman di alam aku semuanya kan besok pakai samping jadi baik sedekah ke rumah marahan orang betapa hebatnya itu Rasul itu sehingga kan itu menjadi contoh bagi orang dalam kehidupan sehari-hari apapun itu ucapkan alhamdulillah ketika orang berhasil mendapatkan sesuatu itu hebatnya Islam itu udah pasti muflih sukses berhasil meraih apa yang diinginkan alhamdulillah alurah kemari berjibaku pada sabarah bejana pangsuur balik kalau balik banyak saingan lurah ya teman ayat 4 kan udah salah 5 saja 5 ya alhamdulillah berhasil sukses insya Allah sukses menurut manusia kurang sadaya sukses menurut Allah subhanahu wa ta'ala anu lain pun mudah-mudahan sukses karena belum tentu sukses itu cek pandangan orang akur cek pandangan Allah di perang Uhud mayoritas ulama mengatakan dalam perang Uhud umat Islam ada dalam kekalahan cek Allah salah wa antumul a'laun anjing menang di perang Uhud kenapa menang
Sahabat padahal seueur maut, anu maut menang pahala mati syahid surga Allah. Anu utur karita muliang sobar ka Allah menang pahala ti Allah. Nuwi untung bae umat Islam. Boga pamajikan geulis bari jeung nurut syukur alhamdulillahirabbil. Boga pamajikan jendolnya hideungnya cerewet da belah. Sobar menang pahala ti Allah. Dia man ayat seorang waliullah namina Abdurrahman Bajal Habar. Itu upami ka Yaman ziarah ke ka dia eta wali teu pirang gara-gara boga pamajikan cerewet. Mantap kalau boga pamajikan cerewet paling gede diingun bae pokona. Asal sobat Abdurrahman Bajal Habar gitu. Ilas urus sendiri urusan bener ya. Sobar. Karena dengan kesabarannya itu dia bertahan. Ya Allah, betapa itu ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dengan kesabaran itu dia mendapatkan prestasi di hadapan Allah, mendapatkan ma'rifat Allah, hingga anjeunna diangkat sebagai wali Allah. Itu Abdurrahman Bajal Habar. Apalagi Kanjeng Rasul bin Asrafikum paling mulia. Masya Allah ya Kanjeng Rasul mah. Karena Rasulullah SAW ahsana khalqan wa khuluqan min waqti sibah. Itu dina kitab Bibai, dina kitab Barzanji dinyatakan Rasul itu ti'a'alid dohir batin bagus. Dohir batin bagus. Itu ulah tah model geus ageun keur alitna bae ya Allah. Anu bakal pimusuhan tersebut. Ya tinggal dina tafsir ayat wa wajada adallahu fahada dina surat Ad-Duha. Itu ayat dina tafsir Munir. Hadis Kanjeng Rasul ana agaltum fi waqti sibah. Kami ieu keur alit pernah sasal. Harita pendak Abu Jahal kabeneran mawa onta. Cek Abu Jahal ya Allah ieu lucu amat diresepeun aman. Teu mana ya ibu bapana emang atuh apa nama tos pupus Sayyid Abdullah. Ibu na harita tos pupus Pak. Hingga harita mengurusan Sayyidina Abdul Muttalib. Ketika itu cenah ieu dipastikeun lah kayak bapana khawatir gitu. Budak bisa nyulik naon. Nu akhirna diangkat eta Kanjeng Rasul harita terwaktos alit keneh. Disimpen di pengker dibonceng dina onta ieu benernya. Eta diduduk onta teh naik budak. Kalahkan nyiluk eta onta ya ablah. Ablah itu bukan sekedar jahil. Lebih posa tibatan jahil pelebuk bener di urang banyak. Bodona ge bodona deui. Boroon. Anu saya tak bela pokona. Boroon sia majing imam diteundeun di bui. Eta curah ciluk ya Abu Jahal nah dia onta ngomong kain bolokan imam segala macam mana imam jeung bae budak ngerti. Didubur deui boro leumpang budak teh dae. Begitu dialihkeun Kanjeng Rasul di pengker kapayun eta onta teu digebuk deui budang sorangan lempang sorangan langsung ka bumina Sayyidina Abdul Muttalib. Abu Jahal gitu dia ieu onta ieu budak leutik ieu lain onceng-onceng urusan. Jadi tos terang kehebatan. Usia 25 tahun nikah. Betapa Kanjeng Rasul itu kan usiana 25 tahun nikah sinarang Siti Khadijah. Upami ditata kurang salit-salit atau lila ibu orang langsung pengen pangser jalan tol baik. 25 tahun itu dikasih nareng Siti Khadijah. Padahal usiana 40 tahun. Nah iya ya pemuda bikin anu rada lalieur milihan bikin calon istri. Bagi yang itu umur 25 tahun ya berarti cenah lamun aya pemuda lebih 25 tahun geus kadaluar saja. Ulang lawan gitu mang dengan lawanannya. Teu aya di laut, teu aya bos eta geus kadaluar sa budak bajakeun teh. Ulah ieu rosak teuing nya. Buah-buah tertaat ibadah. Bener mang eta. Imam Nawawi teu nikah usia 45 tahun. Jadi ulang mage aya teu nikah. Bahkan Nabi Isa pun teu nikah yang Allah. Termasuk Nabi Musa teu nikah nu mantap ulah dilakukan pemuda kadaluar sa. Buah-buah udah bener kan mengikuti Imam Nawawi resep ibadah, resep karena ulah dilakukan kadaluar. Ternyata upami pernah diperhatikan dipilih Siti Khadijah itu Rasul bukan hanya mencari istri tapi mencari pendamping. Setiap wanita bisa dijadikan istri, najan di jalan bagi manggih, di panontonan manggih bisa bae dijadikan pemajikan. Tapi untuk dijadikan pendamping nah iya. Ketika orang lain memusuhi Nabi, Siti Khadijah pertama kali iman. Setiap Kanjeng Rasul kenging kesulitan
wahyu di Allah kaget diselimutanku Siti Khadijah karena memang pohara hebat tak agama prioritas utama bahasa yang stressing penekanan untuk mencari istri kadek pemuda itu agama muajalah karena memang Kanjeng Rasul kita nyarios mangga pilih awewe pertama li jamaliha gelis nah tenang milih gelis lantaran khawatir mungkin bisika ngariung pakai jeng dur ada tak pemajikan sana pengerasaan begitu amat ya bisa gitu doang jadi terwani mungkin dibawa ke harap dan mangga li jamalia ngaran gelis kan bisa diukur gelis cek jahit belum tentu jauh Umar likuli insanin tipuun nah itu madangi goleh masih manusia bukan tipe kan ya air resep pendek dari jeng gemuk resep aing bicara gede cek nu resep kanu jangku mana dia bagi pendek kita badege sumut tak kenal yang tai bau bicara gede aduh gitu bahaya pak mangga itu tadi larang ku agama tapi ulangan saukur li jamaliha gelisna doang lina sabiha turunana kan biasa nah uyah mah tarataya sekalur sebagainya nah penting turunan itu ngan penjaminan walaupun ayah istilah lamun bapana kalong anakna kampret mun bapana nyolong anakna nyopet jangan sok gitu ya tapi ayah modelkeun Kangjeng Nabi Nuh kan gaduh puterna mah teu eda Nabi Ibrahim gaduh bapa Azar tukang nyium patung tapi putrana Nabi karena itu nasab bukan jadi ukuran utama tapi perlu diperhatikan kita perlu diperhatikan kemudian saparantosna nasab penting itu mali-maliha harta na pentu muntia mah gaduh pamajikan geus mah bapakna anak na hiji-hijina bapakna sugih indukna sugih pakaina kan moal kasaha gitu tapi lamun tujuh boleh nikah tapi ulah kitu na doang kan ulah hayang harta na doang lantaran tidak sedikit harta membawa kesombongan luahirna manehna pan balik kaimah deui diusir ku pamajikan kulon eta sia tayu padi kawin jeung aing mau pelih doang bajar gede kan aing kudu eta ya nomor ini hafadbar bidat bidin cek Rasul stressing penekanan yang utama adalah agama sok aya bae ngoles eta pemuda ku ari mah ka ustaz bener nama kehok cenah bulan ari ngaran agama mah akhlak bisa dididik tapi beungeut dia cenah urusan atuh bisa dirobah eta beungeut penting beungeut anu kitu tanya baik ada apa arti sebuah kecantikan kecantikan terkadang membawa kehidupan manehana ayeuna kesulitan baheula dia pernah di zaman Kanjeng Rasul kami boga pamajikan gelis manggeliskeun kukuh ara eta anu noel kalah ku jetre cek Kanjeng Rasul atuh entos tong aku anjeun ari bakalan teu kuat buku resep cocok atuh inget ku anjeun gitu Pak jadi dilema ayeuna dilema boga pamajikan gelis keluar kalah bidang bae gagah-gagahan bae gitu numawi ya bener nama atuh barang gelis mah awet ieu pan pemudanya gelis mah teu awet tuh bakal goreng atuh sekolah teh 50 tahun komo 60 tahun geus pompet nya ompongnya lepet gitu nah numawi atuh ulah rasa teh pilih goreng mah nya atau sesuai dengan selera baik insya Allah upami tos mampu kadua hoyong sunat nikah nah dua iya syarat nikah ya tamun hayang menang sunat arek nikah tarik nikah deui kalau ada oh sampai nikah deui ge itu nyari mampu maka hiji mampu kaduana sayong lamun teu hoyong aya becer teu hayang ye kawin bae yo atuh anggeus eta paneta jadi percobaan anak batur atuh ieu dicoba kalau terhayang ya Pak Alhamdulillah min dzalik mana nyandung ge pan gitu ya cek agama ge pan kieu maqabalaku minan nisa'i fatna wa tulasa utaruba sok mangga nikah teu cukup hiji kurang keneh daripada ngajabeulai naon jabeulai naon itu selingkuh teu bubuh ban ya atuh mendingan hayu nambah deui kurang keneh nambah deui 3 teu naon kurang keneh mangga opat kurang keneh pek-pek eta model kitu nah, eta kula masa bener nama acan hoyong kula apa acan hoyong kan ngantosan takdir lamun sakira cek takdir kudu jadi ya jadi beas partenya atuh iya mana eta wih hebat ya Pak RT pakai instruksi segala sebelum DPR ya Pak RT ayo nuawi bin amfusikum ayat bin amfasikum mangga ya jadi Rasul teh paling mulia itu Rasul bahkan akhlak Kanjeng Rasul itu paling penting kurang kedah diusahakan Rasul kasih patang sidik bener jujur itu pernah mabohong
Dumawi istri nagih tuh pernah ngabohong. Kira-kira ya pemajikan bapak itu tuh pernah ngabohong. Atau tahu salah kita tukang ngabohongnya. Itu istri Kanjeng Rasul pernah Siti Sofia. Padahal itu Siti Sofia keturunan Bani Israel. Israel. Adik masih udah Israel. Waduh lagi bagi menteri. Tapi bukan Kanjeng Rasul. Eta dijadikan istri. Kenapa? Banyak hikmah itu. Biasanya eta jalma sok aya kikian cara ulah kawin jeung urang dinya. Sia tah turunan mereka tolak kayak gitu aja. Ulah eta juga. Ulah kawin ke orang Cikande naon bujur deet. Ya Allah ya Rabbi. Ulah sok goreng lembur eta ya. Lalu bukan Kanjeng Rasul dikawin itu udah Israel. Ternyata akhlaknya subhanallah. Dina hiji waktos itu Sofia minta izin ka Kanjeng Rasul. Rasul, kami ieu bade uleuman, bade undangan silaturahmi mangga cek Kanjeng Rasul. Ngan lamun lempang anjeun kudu ngaheum-heum cai. Bisi ngomong ngabohong gibah segala macam. Diheum eta cai. Kuantaran Siti Sofia bener-bener tunduk taat ka suami, teu aya pikiran dina hate koe dibohongan disalahke model kieu. Bisa baik padahal mapannya eta pamajikan diheum di payunan salahina di lingkungan luar daripada suaminya diburak dan balik deui ka heubeul deui bisa baik teh kepikiran eta model kitu Siti Sofia. Dongkap deui eta tina silaturahmi Siti Sofia sok aya mah keluarkeun cek Kanjeng Rasul. Begitu dikeluarkeun cai anu tadina heran aneh nggak jadi darah. Cek Kanjeng Rasul jalan naonan ieu mun anjeun mah ngobrol ngabohong gibah jeung sajabana. Itu kumaha bisa ngobrol kabijaya cainya. Coba emotkeun ku anjeun. Aya ieu cenah eta dina waktu tersilaturahmi kami ningali jalma aya dua anu hiji kurung hiji gendut. Anu gendut make baju ku kenceng, anu kurung ku bojobrah jiga lamun tukeran mah eta cenah pas bener. Eta cek Kanjeng Rasul arek naon ngukur pakaian batu ku ukuran sorangan. Itu ngomong-ngomong ke batu bawa baju dengan sakitu kituna eta ge gibah. Sehingga dina Al-Qur'an ayuhibbu ayyakula lah ma'i maita. Kadek anjeun ngomongkeun ka gorengan batu, ketika eta kurang diomongkeun lamun ngadenge anu diomongkeun kurang malahan eta ngaranna gibah. Ini mah fakta, mun eta fakta eta kitu ngomong goreng. Tuh, kata si eta baju bagus di oh menang ahutan teh si eta. 5 tahun jangan bayar-bayar. Kan kosa eta jadi ngomongkeun gitu. Gibah eta sarwajin cek bahasa Al-Qur'an mah eta sarwajin ngadahar bangke na eta jalma anu diomongkeun. Mun sabar eta cai gak jadi darah. Mun sabar cai gak jadi darah. Nah sakitu itu. Betapa Siti Sofia itu sanajan turunan Israel tapi mempunyai akhlakul karimah. Kemudian Kanjeng Rasul dalam rumah tangga bila kurang diperhatikan. Pesan Rasul di dalam rumah tangga baiti jannati. Rumahku laksana surga bagiku. Surga itu identik dengan kebahagiaan. Karena memang Rasul yang dicari adalah berkah. Padahal bumi Kanjeng Rasul ya upami lutos kamu ya udah lain saking gitu. Kanjeng Rasul beserta istrina Siti Aisyah beserta Sayyidina Ali mantu jeung putrana Siti Fatimah. Sanos dina imah sempit sangat sederhana. Tempat bobo nagih eta daun palapah kurma. Jeung teh bahasa urang anu baheula kata disebut teh sok dihalangan cayut teh model gitu cayut. Bere KTP. Ya eta doang gitu lah amparanna. Teu aya alga supring bed kasur segala macam. Dan lopilo ayat. Tapi Rasul berani mengatakan beti jannatis, rumahku kebahagiaan bagiku. Ternyata kuncinya dua, syukur dan sabar. Syukur bahkan Kanjeng Rasul mah ketika kenging kasulitan pun syukur baik. Jik lamun bisa katurutan mangga ngan wajibnya diturutan. Pernah dina hiji waktos Kanjeng Rasul kuih ka Siti Aisyah ya Humairah. Nah, jadi ka istrina eta Humairah itu bahasa urang mah putih kemerah-merah. Karena memang idola wanita pada saat itu warna kulitnya putih kemerah-merahan. Bersigelis kan gitu benernya. Sigelis kan. Mata kurang ke pemajikan ulah jujur, bukan ada pemajikan hidungnya jendol hidung ya ulah. Marah. Gelis bae, nok minimal leng. Ulah nyebutkan alam baik, lantaran alam memang paling resep di alam, paling hewan di haruan. Bener sok ditanyakan ke ibu-ibu. Alam baik, alam. Dina hiji waktu di Pasian Artos, Kanjeng Rasul
Itu ya. Siti Aisyah mangga bil bade barang emak mangga kurang dari kanggo masak sadaya kantena. Begitu Kanjeng Rasul masih kena artos keluar dari Kanjeng Rasul. Eta Siti Aisyah harita muping assalamualaikum waalaikumsalam. Si orang Bedui musafir kami teman tos saminggu eta artos dipasikeun sadayana ku Siti Aisyah. Ku Siti Aisyah. Itu ternyata udah ngop jeung Kanjeng Rasul karena memang dalam kehidupan yang diraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Harta sadayana dipasrahkeun mawi teu aneh lamun sakelna para sahabat kapungkurnya sadayana dipasrahkeun. Bahkan Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah we gitu tak pernah dina hiji waktu Sayyidina Ali dongkap ka Siti Fatimah, Fatimah kami teu gaduh nanaon ya tos usaha ge. Emang anu ngatur rezeki teh manusia kan Allah. Jik kira-kira lamun geus sabulan bapak-bapak di Jakarta usaha balik ka imah teu mawa duit. Kumaha eta? Pamajikan kitu moal. Nah, nu mantap orang kudu berusaha lamun pamajikan orang teu bisa doang Siti Fatimah berarti orang kudu berusaha tinggal itu solusi. Itu. Lamun jika Siti Fatimah mangga balik ka imah teu mawa duit. Bahkan Sayyidina Ali betapa pernah dinaiki waktos itu ayah rencangan bapak. Nah kebenaran iya alinya putra Abi Thalib. Kami boga hutang ka bapak anjeun 300 dinar. 1 dinar itu 5 gram emas. Tinggal dikalikan bebek, lupa bebek namanya. 300 dinar. Iya bapak anjeun tos teu aya mangga kan anjeun, milik anjeun ieu. Wih, tarompok na ka Siti Fatimah. Assalamualaikum waalaikumsalam. Alhamdulillah kenging milik ya dipasingkan Siti Fatimah. Alhamdulillah 300 dinar. Ya Allah, kali 5 gram emas. 3 kali 5 15. 1,5 kilo emas. 1,5 kilo setengah. Tinggal kalikan bebek pada ngelobat banyak kelurahnya. Itu ya. Asal dana desa kita punya pesan itunya. Begitu. Dina hiji waktos eta hari tadi pasikeun ka Siti Fatimah, Siti Fatimah kami teu tiasa nyepeng anjeun sebagai Rabbul Usrah kepala rumah tangga. Mangga urang masalah ekonomi nu ngatur suami mangga ka Sayyidina Ali. Silakan. Itu disepeng harita ku Sayyidina Ali. Begitu harita ka pasar, di pasar aya nu minta-minta musafir kami ieu bade berangkat tepi ieu teh. Bade berangkat kami teh ka bumi kami tepi jika na ongkos lagi pohara ya sedangkan keluarga kami di bumi ngantosan. Lamun aya anu hoyong bener-bener meraih ridho Allah, mau Allah eta musafir. Itu nya. Hayang menang pahala ti Allah, mangga pasikeun ka kami. Kulantaran Sayyidina Ali mendengar lapar Allah betapa langsung hatena itu nya. Hatena bener-bener halus hingga sadayana eta anu 300 dinar dipasikeun ka eta musafir. Itu. Ulah disangka teu make fikih Sayyidina Ali. Dongkap ka Siti Fatimah, mana yang tos bakti pasar tos shopping menang naon. Cek Sayyidina Ali buka musafir dipasikeun ku kami sadayana. Kumaha cek Siti Fatimah? Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti ieu kakak tos ngabadikeun harta. Subhanallah. Kira-kira urang kita lamun boga gaji ya kalau lah memang dipasikeun ka pamajikan dibagikeun ka RW jeung RT kira-kira kumaha eta bageus eta. Kenapa? Ditinjau dari segi fikih itu makanya kisah itu segala sesuatu harus dilandasi ke tauhid, harus dilandasi ke fikih, harus dilandasi ke tasawuf. Ngawur eta urang segala kisah apapun namun tidak dasari ke 3 disiplin ilmu itu tadi. Coba ya, kisah Nabi Ayub, borok pikiran banyak. Ulah eta saur ulama ahli akidah. Ulah di sanajan aya dina kita bulu-bulu marah. Orang hormati kita bulu-bulu marah, hormati. Tapi orang ulah berani mengatakan model itu. Dan eta mah pendapat ulama eta. Oke, setuju? Tri, Mang Sandri, kade ulah sampai ke anti karena kita bulu-bulu marah. Campur dina bulu-bulu marah. Memang banyak hadis doi, Tapi ayat hadis palsu segala hati-hati. Karena itu perlu didisiplinkan. Keterangan-keterangan ulama, kisah-kisah inspiratif itu kan kisah inspiratif tersebut. Entah inspiratif teh kalura, anu ngajadikeun pendorong ka urang supaya berbuat baik, supaya orang sobar. Betapa Nabi Ayub itu sakitu pohara. Tapi cek akidah mustahil Nabi Rasul gaduh penyakit pigilaeun. Gitu. Bahkan dosa besar apabila kita meyakini bahwa Rasul itu mempunyai sakit anu mantak pigilaeun.
Umawi kadek perlu dasar. Nah, ayeuna Siti Fatimah silang Sayyidina Ali doang teu make pikir pan kabeh sedengkeun cek pikir ibda binafsi kadek utamakan keluarga. Utamakan keluarga. Ternyata utamakan keluarga kalau memang keluarga orang membutuhkan. Atau Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah kami mah atuh geus cukup ngamam barang mam isuk atau sore mah geus teu kudu aya deui. Lantaran punya prinsip keyakinan kami mah barang mam sahuap belum tentu bisa ngahuap anu kadua kalina. Allahu Akbar. Mun urang ngalengkah salengkah kapayu, itu anu geus bener-bener hebat keimanan keyakinan, tidak meyakini bahwa ngalengkah nu katuhu anu kenca bisa ngalengkah lamun teu dikersakeun ku Allah Subhanahu karena punya keyakinan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan Allah yang menciptakan apapun yang kamu lakukan. Betapa hebat logika Siti Fatimah Sayyidina Ali. Sehingga sadayana demi meraih ridho Allah. Itulah dalam ayat wa mimman yashari. Itulah orang-orang yang benar menjual diri untuk meraih ridho Allah Subhanahu. Orang yang bisa lamun latihan kan kudu wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kudu atuh urang oge pertama atuh hoyong dunia. Lantaran atau di akhir zaman itu dunia ngakolotan keimanan bikin rendahan. Itu harus otomatis. Kemudian lanjutanana azizun alaihi ma'anitum, di mana Kangjeng Rasul itu merasa berat kalau melihat umatnya, followernya, pengikutnya itu mendapatkan kesulitan. Itu betapa orang oke gitu ya. Lamun sakena umat Islam mendapatkan kesulitan, orang minimal orang merasa haru, minimal orang merasa tuh pohara umat Islam dikekean, minimal gitu. Ayat empati, kesadaran di diri orang sadaya. Betapa orang tinggali, apalagi lamun tetangga orang mendapatkan kesulitan, minimal kurang doa ke tengah putih. Tapi orang karo salit pasikeun kata tangga orang. Itu doa alhamdulillah kearifan lokal di orang masih kenanya, pami muludan sok siling antera, ngupat siling antera. Ngan kade ulah Arab kata orang. Sakalina bisi kieu doang, tenganteran kain hewan doang na kain. Ulah gitu eta urang. Begitu. Sok salah baik. Karena sungka sangka mah kudu maloba salahna. Baheula nih Kangjeng Rasul eta kan dawah ka Thaif. Ya. Kangjeng Rasul dawah ka Thaif. Di Thaif itu 20 kilo gitu. Nah itu padahal dulurna. Boga sangka Kangjeng Rasul ya. Cek Kangjeng Rasul aing dawah ka Thaif di urusan ieu ya dulur ieu. Gerak teu ngadukung. Mun santri mimiti rumah tangga teh mah merdeka lur eta. Makna eta. Lur, lamun sakira mimiti santri teh mapan atuh usaha teu naon teu pada yang jadi imah di mana horeng lamun leutik dulur. Aing jadi imah di kadu gedong jaloba dulur hiji kana bae. Sugan ada mantuan di bata, sugan teh dia teh dituna semen. Ulah eta ngarap-ngarap itu haram najis eueuh eta. Ulah eta ulah ngarap. Lantaran suka sangka mah loba salah. Kangjeng Rasul contohna ieu lain bohong ya Kangjeng Rasul katoib. Betapa Kangjeng Rasul dakwah buang nama ya ngedukung sadayana. Ternyata di baladogan Kangjeng Rasul sampai kadaran itu masyhur. Dalam kitab-kitab manaqib, dalam kitab dibai, dalam kitab Sirah Nabawiyah itu dinyatakan Kangjeng Rasul di baladogan sampai kadaran. Nah, hebatnya Rasul betapa. Rasul itu walaupun disakiti, Rasul tidak membalas. Padahal ditantang ku malaikat gunung. Rasul, mun kami ditimpa eta urang lain ku bina-bina teuing dihembat ieu. Ku gunung abi kubes. Mun dihembat eta ku kami urang teh kumaha ieu? Cek Rasul inna qaumi la ta'lamun. Kaum kami teterangeun. Entos. Itami nyangka salah sugan tarek iman sore henteu teu iman ayeuna bapana sugan jaga generasi penerus iman. Betapa ajaran Rasul ahsin ila man asa. Berbuat baiklah kamu terhadap orang yang tidak berbuat baik. Nah ini hebat ya Rasul. Kalau kita berbuat baik terhadap orang yang berbuat baik itu sudah semestinya batur-batur ka urang-urang dibageran. Jangan sampai air susu dibalas air tumbak. Nah, coba air tumbak itu nyawa pulang. Itu. Jadi berbuat baik terhadap orang yang berbuat jahat. Batur hewa ka urang mau ulah hewa. Batur senepen ka urang mau ulah senep. Batur berbuat jahat ka urang mau ulah berbuat jahat. Walaupun cek fikih mah batur jahat ka urang balas sesuai kejahatan. Memang boleh cek fikih. Pamani tada alaikum fa'tadu bimisli ma tada alaikum. Belegug sia cek urang, belegug sia. Nah kita boleh pahala. Lamun belegug sia, ya Allah betapa
nganyarikeun ka aing sabar pahala di hadapan Allah Subhanahu. Ya aya kisah inspiratif dina kitab Ihya Ulumuddin aya seorang ulama namina Imam Ahmad. Eta Imam Ahmad ulama ageung, eta dipreng eta bahasa pemuda kuari di lalaga patatanggana. Cerita tanggana Imam Ahmad ingin tos dohor kalau kami ngariungnya atau kiai nya di wadang ngariung atau pangkur proyek namanya. Akhirnya dongkap, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Pan iman ngariung, cek Imam Ahmad. Cek eta nu ngondangna itu jadi jangan jin bae ya. Ih, pan bolos saya tanya jalannya ngondang ongkos kali kemana teu. Teu marah teu marah karena prinsip make ti Kangjeng Rasul asin ila manasa. Aya nawi karompokna diundang di bae ka tetangga nu ngeprank tadi teh. Assalamualaikum Waalaikumsalam kieu bae pada asar. Dongkap deui Imam Ahmad atuh diundang ieu ku tetangga dongkap. Cek Kangjeng Rasul kitu nya kudu dongkap lamun diundang. Nu akhirna dongkap kitu Imam Ahmad. Begitu dongkap eta asar serehek deui bae teu jadi deui. Sampai ka 3 kalian ba'dal maghrib dongkap teh sasahan deui bae. Eta tetanggana aneh cenah kuek di lalaga kitu marah eta. Ternyata dia mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Cek Kangjeng Rasul, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, falyukrim dhaifah. Siapapun anu iman ka Allah, iman ka Rasul, mun percaya ka kami, itu sudah dianggap makhluk mah. Eta makhluk mah lamun sakirana apalagi tetangga. Upami tetangga ngundang dongkap muliakeun eta tetangga. Hingga ngalaksanakeun tugas ti Kangjeng Rasul, perintah ti Kangjeng Rasul, muliakeun tetangga mun ngundang urang dongkap teu aya halangan. Adapun eta terjadi geus meunang pahala parentahan Rasul. Eta prinsipna sederhana tapi susah eta dipraktekkeun urang lamun sakirana didorong ku nafsu. Atuh cek nafsu urang tapi nabi kata sia da aing dianggap naon pan itu kan. Komo seorang ustaz, komo seorang kiai. Tapi sanajan kitu ge ulah coba-coba ngundang kulanya, ngundang kula teh jadi ulah coba-coba eta ya. Bisi kula dongkap pagi geus sasaha, bisi keur teu sabar doang kula Pak. Sedangkan terus jawaban ayat tadi dibawakan nama ayat lah. Itu. Terus ada ini. Kurang sadayana yang berusaha. Untuk sadayana akhlak Rasul ya bisa separohna daripada akhlak Rasul. Nah inilah dimaksud daripada menteladani kisah Kanjeng Rasul. Lu suka sangka malah salah ya, bahasa salah hingga ayat dongeng. Nah sampai jam seberapa orang ngawas ya panitia ya. Oh sampai subuhnya kenaonan benar. Itu ya karunya kak anwar kantor baluranya. Leuh lah ieu atuh ngaji teu make kitab ieu nya leuh ya teu make kitab ieu ngaji. Eta baheula cenah lagi aya eta. Seorang raja bisa bae urang nya raja ieu kan raja desa. Eta raja baheula ngumpulkeun kiai-kiai. Dikumpulkeun kiai aya 40-an mamber atuh diundang ku pejabat ieu parjawa menang BLT cenah. Eta tadi dikumpulkeun gitu. Ternyata eta ya raja ge rada kiai gitu, rada ustad. Cek raja ya kiai pokoknya mangges BLT makan cil. Kami bakal diberi hadiah lebih daripada naon anu biasa dipasikeun. Ngan kami boga 4 pertanyaan. Pertanyaanna kahiji keur naon Allah. Dosa amat di naon Allah. Anu kaduana di mana tengah-tengah dunia? Ieu deui pertanyaan. Anu katiluna sabaraha jumlah bintang di langit? Ai, kudu harayo pertanyaan raja itu teh. Nu kaopatna itu anu ditanyakeun teh sungka sangka loba salah kalau bener nah artinya apa lek kalau loba salah kan ieu nu tilu ieu nu ayeuna runding eta teh bisa ngajawab geus ditangguhkeun bae lah kajannya ge bakal menang hadiah nu ayeuna uih be masing-masing ieu atau dongeng ieu geus nyambungkeun bae dongeng bukan kitu nya muncul bahasa kurima sok disebut itu nya kisah inspiratif boleh sok disebut ilustrasi gambaran teu naon ya dongeng mun baheula emang aya bagusna itu dongeng sebagai karena gambaran gitu. Ternyata ada nilai-nilai motivasi di dalam. Hingga Kiai Arwi ya kata mobil karang Kiai biasa lagi ngaji jeung santri, cek santri na iya abah teu ngaji biasa lamun teu ngaji mangariung ieu ngariung teu belum teu ngaji. Diintip eta pesantri, eta santri pan sok anu kepo wae gitu tanya. Akhirna diintip eta kiaina ternyata eta permukaan kita aya nu culangung eta Kiai rada wani meureun ke tukang urutan. Nanya kita kiai, bah hari bulan dia itu ngawas segala macam kami buka pertanyaan. Ayah pertanyaan tuh model kumaha gitu, cobi kayak terang. Kata kiai, iya cina pertanyaan di mana cina Allah, kernaun cina iya Allah. Oh gampang kita. Kita santri sok itu betul nggak pendek. Hingga lamun keur ngaji main HP, bebasnya. 6 jam beda santri.
atau tengurung HP lah jam-jaman ini sebelumnya lah kan kade pesen itu pesen kade anjing teh ilmuna kudu hebat tibatan kiai nu aya ayeuna. Kenapa? Karena anjing bakal hidup di suatu masa di mana tantangan akan lebih berat tibatan zaman ayeuna. Lu ya bikin pesan ka santri gitu tadi. Abi ayeuna ngaos kira-kira 8 aya ber 8 tafsir manu kakuasai gitu. Santri mah kudu leuwih gitu. Oh, beragam pikiran berlebih, tauhidnya berlebih karena tantangan lebih rosan di masa yang akan datang. Subhanul Anrijal Umur. Pemuda sekarang ini penerus harapan bangsa. Gampang, emang bener nih santri hebat disebutkan gampang ya. Memang gitu kadang-kadang orang menganggap sulit. Itu. Jadi mudah saja, terlalu dianggap mudah. Tapi orang terus berpikir, itu trik. Mangga, patung ini mah memang aja, aing hesek lagi patung ini ada patung mubeng. Waduh, hesek kira. Biasa banyak. Mainnya patung dia bisa orang tuh bisa terus saya belajar minimal orang sebutin kudu tambah ilmu gitu aja minimal kudu tambah ilmu ulah sampai ke umur nambahan di kompok hari ilmu tenambahan aduh atau nggak gede ke podok kan udah gitu aja atau ini seorang kilo pada tatain kalau misalnya kilo kan dihitung ya yang penting kudu nambahan ilmu itu santri hebat bener dijawab buka bebas buka dua anak di mana tengah dunia oh gampang pak kami bisa dijawabnya luka tiluna eta jumlah bintang di langit sabaraha apal gue lagi nu kopat sungka sangka lo bahasa Allah bener oh mau eta mah gampang jasa geus pokona mau usukan kurang datangan eta raja jawab kur kan abah kan biasanya lamun sakirana ngariung segala macam sok make jubah kayak sukana jubah dia dianggo ku abdi sorban segala macam ku abdi dianggona namun teu abah nambut pan abah make kudanya tah isukan mah kita butuh ku abdi eta kudana abah nu nuntun digawe itu kata kiai atuh dongeng ieu lu akhirnya dituntun ada ku kiai eta pura-pura jadi kiai ada santri. Assalamualaikum waalaikumsalam kapan raja. Ayeuna nih kiai kami bade ngajawab pertanyaan. Oh iya cerita nu bisa ngajawab. Lalu bisa ngajawab sadayana nu hadir kamari 40 diberi anjeun penggedena. Mangga benar pertanyaanna. Nu pertama ternaon ya Allah. Allah ayeuna keur ngadieukeun raja di kursi singgasana keur ngadieukeun gula di leluhur kuda. Tapi kumaha bisa kitu? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Apapun anu dilakukan kurang eta kalakuan Allah, anu dilakukan ku Allah, anu didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Oke. Karena pertanyaannya ilmiah, dijawab dengan ilmiah, baru hebat eta santri. Pertanyaannya ilmiah lagi, dijawab dengan ilmiah. Wah, nu kadua mah jawab cek raja. Jawab ya pertanyaan kedua kumaha? Di mana tengah-tengah dunia ayatnya di mana? Oh gampang. Kami pernah ngaji kitab Isra Mi'raj, Kisatul Mi'raj, Dardir. Eta Kangjeng Rasul ketika Mi'raj itu di Baitul Ma'mur. Dina hadis dicarioskeun lamun sakinah ngaragarakeun batu teh Baitul Ma'mur eta malempangan Ka'bah Baitullah. Ternyata itu tengah-tengah dunia. Sanajan cek ilmu pengetahuan yang namanya tengah dunia itu di Inggris Greenwich. Greenwich. Cicing boleh kalau itu ya, saya juga bisa kerja. Jadi tengah-tengah terus ditambah. Kami percaya eta Kangjeng Rasul tengah-tengah dunia di sini. Nges terpercaya raja bahwa bae eta kepala desa RW RT tak mau meteran ukur bae kok. Duh eta santri kumpul arah. Paling percaya bae daripada ukur mau meteran. Anu katilu jumlah bintang aya sabaraha? Oh gampang eta mah jumlah bintang eta sadaya. Nah akur jeung bulu kuda anu ditumpakan ku gula. Lalu terpercaya raja itu mereka tunggir-tunggir ibu kuda ditumpakan kumpul eta akur kata jumlah bintang. Ai isi. Ai bulu gitu. Kalau geus bener bae bulu. Aduh ieu sungka sangka loba bener kalau bahasa. Oh bahasa disangka aya gula kiainya. Pan ieu lain kudu balik kiai kudu santri tak eta kiai mah aja. Nu mata ulah sok sungka sangka urang. Belum tentu apa yang kita buat aing belum sampai deket jeung urang menang BL teh sore mah teh RT mah bisa caplak mah nya. Nu mata kuda sahabat tadi si kepala desa ge teh mah panghibur. Geus urang sungka sangka mah bahasa ieu ge disangka arek terus meureun gajinya. Padahal waktu itu sakit itu bae urang gaji urang sungka sangka. Sakitu pengitan nu kabeh atur hewan kene nyarios mah pengitan jadi kitu silaturahmi mugi aya manfaatna. Urang berusaha di ayat nagian dia tumbuh bin Nabawi bin amali. Urang dia segala apapun urang supaya jadi nilai kebaikan. Salam surah dia urang doakan khusus ka kampung Wengger mugi sadaya dipaparin kabarokah. Putra putrina dipaparin putra putra anu saleh dan soleha. Pamangsa dan anu saenan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Oke urang doakan sepuh-sepuh urang.
anu ngajadikeun sebab ayana urang nu aya di alam barzah di alam kubur sebagai bukti syukur urang kasepuh urang sadayana doakeun mugi ditempatkeun di alam barzah dina tempat anu pinuh karya doa itu raudhah min riyadil jannah. Ala hadhihi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu utabihatur hatur tidak perhatosan anjing penjabukan bila kahilapan kakirangan sirangan kalampungan anak wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.